Pasal 2 pembagian hukum. Hukum dilihat dari segi yang menetapkannya terbagi pada 3 bagian. 1. Hukum syara, karena ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. 2. Hukum akal, karena ditetapkan oleh akal. 3. Hukum adat, karena ditetapkan oleh adat. Penilaian di antara 3 hukum tersebut secara berurutan adalah yang paling kuat hukum syara, lalu hukum akal, dan terakhir adalah hukum adat. Jadi apabila terjadi pertentangan di antara 3 hukum tersebut, yang wajib diambil adalah ketetapan hukum syara karena sumbernya Al-Quran dan Al-Hadis. Seperti contoh berikut ini. 1. Adanya surga adalah wajib menurut hukum syara, sedangkan menurut hukum akal adalah mungkin adanya, karena tidak ada yang wajib adanya selain Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah telah menetapkan dalam hukum syara bahwa surga itu ada. Maka kesimpulannya adalah surga wajib adanya. Ketetapan wajib menurut hukum syara seperti ini disebut wajibul wujud muqayyad. Oleh karenanya adanya surga tidak disebut mungkin. 2. Adanya hangus. Menurut hukum adat adalah wajib, karena setiap yang terbakar api pasti hangus. Sedangkan menurut hukum akal adalah mungkin adanya. Karena apabila Allah tidak mentakdirkan adanya hangus, api tidak akan mampu membuat hangus. Nyatanya apabila yang dibakar itu basah, tidak akan hangus. Dalam hal ini, ketetapannya adalah bagaimana ketetapan hukum akal, yakni hangusnya yang terbakar adalah karena kekuasaan Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Sabadana kama dikiratina terakhir mabadi ilmu tauhid bersiapa ayana menjelaskan tentang hukum. Jika mari istibdad pengambilan ilmu tauhid ya kita tidak naon ladang akal anu diperkuat hukum naon ladang naon akal anu diperkuat hukum atau terkontradiksi dengan hukum naon syara. Kembali gitu sampai melanjut tentang ketauhidan. Perlu pertama menerangkan tentang hukum. Sebab istibdad daripada tauhid dari ayat dina Al-Quran sareng hadis ayat dina akal. Naon dari hukum teh? Pasal 1 tarikh hukum kumaha hukum teh? Kita amri datangkan sholat naon wajib Nabi anhu dikenging meninggalkan naon sholat. Jadi itu menetapkan adanya sifat kudrat di Gusti wajib naon hukumna atau Nabi anhu mustahil naon Allah wajib kudrat mustahil aju si mikir palaut palaut Allah wajib ayah berarti mustahil naon mana isbatu amri fi amrina ayah au nabi wa anhu naon
Adam nanti ayana tong dibuka kemana dari mikir mata tinggalan mereka mah isbatu amrin li amrin wajib hukumna sholat 5 waktu aqimi sholat wa adus zakat. Kata berarti naon isbatu amrin kaharti Allah ayat sabab ayat dana melana mana alam dunia. Kata ladang naon ladang akal. Wajibna ayana Allah masalna waladang naon akalna di asese hukum mata nanta pembagian hukum terbagi 3. Satu ada hukum syara, kedua ayah hukum akal, ketilu ayah hukum akal. Jadi ngaran hukum tegumah satu amrin li amrin au nafyuran naon hartosna hukum ayatil hiji hukum syarat, kedua hukum naon akal, katilu hukum adat. Hukum syarat karena disebut hukum syarat sabab ditetapkeun ku Allah jeung ayat dina Quran hadis. Matak diherangan hukum naon syarat. Kedua aya hukum ladang naon akal. Contohna hukum akal seperti Allah wujud kidam bakoe teh ladang naon akal. Nuka dilu aya hukum naon hukum adat ditetapkan ku adat kebiasaan kumaha adat di mana ada hal cengeng sok naon atau hukum adat kuno sok menyebut adat sabab binti kawin takaruri kurang naon naon takaruri remen kapecana subhanallah. Tiap ngadahar uyah pasti naon sababna sabab remen kapecana asal uyah mami atau hukum adat. Pamun isu kadahar sebelah 12 biasa sok kiri naon itu hukum naon tiap diduluk naon teh kadang tutup gitu ge lamun teu bahasa di bahasa mawa aya mawani. Nah jadi hukum kalau disebarang jadi hukum kedua hukum karena disebut hukum syara menetapkan Gusti Allah hukum akal, hukum adat. Di antara nutilu hukum yang tertinggi adalah hukum syara. Penilaian di antara tiga hukum tersebut secara berurutan adalah yang paling kuat hukum syara. Hukum menang sah daulah Gusti di mana bina al sarang al hadis. La hukma illa lillah secara pokok. Teu aya hukum kecuali di Gusti
atau hukum syara. Kedua aya hukum akal menang logika akal urang. Tiap dahar sok naon wae sama adatnya. Kaharti ayana Gusti naon sababna? Wujudu hadihil. Jadi nu aya dina tijang teh rada akal. Alam dunia aya tadina naon? Tadina teu aya. Tina teu aya kana aya butuh dan anu sahadat mayakeunana. Di mana eta nyaho Allah mayakeunana? Dina al qul man rabbus samawati wal ardi. Jadi di mana aya hukum akal kontra jeung hukum syara, aya hukum adat kontra jeung hukum syara, maka dimenangkeun hukum da hukum paling tinggi. Contoh ayeuna hukum akal jeung hukum syara. Tadi tengah ini adanya surga adalah wajib menurut hukum sebab didawukeun ku syara mustahil naonana menurut hukum akal mah ayana surga teh hukumana naon mungkin wujud selain Allah jeung akal teu aya anu wajib. Akan tetapi telah menetapkan dalam hukum syara bahwa surga itu ada, maka dinyaranan wajibul wujud pokoknya. Isra Mi'raj hukumna naon jeung akal? Mungkin naon? Mungkin aya, mungkin teu aya. Diutusna Rasul jeung akal naon? Mungkin diutus, mungkin jadi orang wajib nekatkeun naon sababna? Sabab didawukeun ku saha? Berarti hukum naon eta? Sok sanajan surga cek hukum syara wajib, cek hukum akal naon tah mungkin, sabab cek akal mah teu aya anu mungkin kecuali naon tah wajib mah Gusti Allah. Maka dinyaranan wajibul wujud muqayyad. Pangna disebut wajibul wujud naon? Wajib ayana. Kunaon sababna wajib ayana? Didawukeun ku saha? Kunaon sababna aya muqayyad? Naon sababna? Inna lillahi. Naon sababna? Sabab asalna mungkin wujud. Paling bisa. Cerdas. Eta Isra Mi'raj teh hukum asalna jeung akal manaon? Mungkin aya, mungkin eta menjadi muqayyadna. Asalna mungkin aya, mungkin eueuh jeung akal. Kulantaran Allah ngadawukeun subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal. Berarti ada dawuhan saha? Ayatna tentang kejadian Isra. Ulantaran Allah mustahil naon? Maka Isra Mi'raj itu wajib cek saha? Cek naon ta cek saha? Kulantaran tadina cek akal mungkin dinyaranan we wajibul wujud. Maka disebut wajibul wujud naon? Sebab Allah ngadawukeun kana eta pangna disebut muqayyad naon? Sabab tadina cerah saya itu menuntut masih ngalun. Allah kadang-kadang mikir ya hujan karena dia naik seberapa puluh ribu. Nah, kadang-kadang tukang.
atau para sakit ketika hukum ladang akal kontrak pabentrok di hukum syarat, maka orang wajib dikenal syarat apa lainnya loh, kayak orang-orang liberal bahwa Al-Quran teh pantas dipakai istilah Paldi karena dipakai hukum negara. Nah, sebab cek kotak manehan, cek kotak jalma terbatas berarti orang. Luka pinter deh, akibat pinter deh jadi balik karena nama. Sedangkan hukum syarat jelas. Ketika angka mikirkan sesuatu, kunaon sabab deui sholat lohor 4 rakaat, dari sholat subuh 2 rakaat. Juga masalah subuh sekalian naon sekali ada 4 rakaat 3 rakaat. Itu mah hukum naon sih? Hukum syarat tidak bisa dipikirkan ku akal. Mata dina Al-Quran ayat istilah ta'akuli, ayat istilah ta'akuli. Ta'akuli sesuatu yang dimengerti oleh akal. Tinggal di proses hujan itu ayat dina Al-Quran. Tapi ayat itu ta'akuli teka hati ku otak dan wajib diimajinasi. Itu kudu kabeh asukan otak. Di mana-mana Al-Quran teka otakan ulah Al-Quran disalahkan kabeh. Berarti otak kan boleh kumah, beres. Apabila terdapat kontrak dengan Al-Quran, ulah disalahkan orang. Ulah disalahkan orang. Ulah disalahkan orang. Coba lamun ente beli Korea, hari sila nomor 10 beli Korea nomor 8. Yang celek ke Surabi ternyata salah beli kopi salah sirah diganti kopi disisit sirahnya kita lagi ngalor mengkaitkan oleh suku ini suku bakal najis yang dalam yang kali dikir sirah non sababna beli kopiah naon kata jalma itu atulah disubuh sirah ganti naon lamun otak jeung pemikiran manusia teu akur jeung hukum syara mun teu akur jeung Quran ulah disalahkeun Quran. Pokoknya kan yang perdagangan mulai diayatkan tiap 300 ayat. Dari siapa Islam kafir. Jadi orang menilai Islam kujama kafirnya tuh lihat. Allah. Kakak kabur lah yang kedua kapan? Sebenarnya belum ada. Nungahina ke pasar, subhanallah. Jadi ketika otak kita tidak kontrak teakur di Al-Quran, justru kau disalahkan orang. Kau disalahkan orang. Dulu disalahkan mana-mana. Nah otaknya perlu dilopotnya loh. Berarti kan kurang saya pikir. Depan ke Al-Quran sebagai lebih pantas otaknya, tapi itu pantas dikirim Quran. Sebab ketika hukum akal terakur di hukum syarat, tong salah perlu disalahkan justru akal dan perlu disejajarkan dengan hukum syarat. Sebab hukum yang tertinggi adalah hukum Allah dan Rasulullah. Kakak kedua, kafiruna hukum adat. Bahkan di tauhid terang al-adat muhkamatul bisyari sok sana jangan menghanap-hanap. Nah hukum adat kudu dihormat Tuhan.
110 jam 4 penting gak banyak di penting biasa lah kuma Allah eta jamal berkawin dua kawin dan jadi ada kudu dinawan dihormat. Tokoh kedua, adanya hangus menurut hukum adat adalah wajib. Jadi di hukum adat tiap-tiap anu kena useuneun bakal naon. Karena setiap yang terbakar api pasti hangus. Sedangkan menurut hukum akal mungkin wae, mungkin hangus, mungkin gak hangus. Tapi eta aya hukum akal, naon hukum adat, naon saudara. Coba eta suluh diasongkeun kana seuneu hangus moal kumaha ngaranna lamun suluhna garing kumaha tapi lamun suluhna baseuh hangus moal eta kaya syarat-syarat pasal pembagian hukum. Jadi bisa diambil simpul hukum teh aya tujuh malah kayaknya naon kedua katilu hukum syarat hukum akal hukum adat pada ayat al-adat hukum kamatul bisa mungkin dari soal pasal hukum syarat kalau ini artinya menetapkan sesuatu pada sesuatu yang lain atau menghilangkan sesuatu dari yang lainnya dengan melalui penetapan wajib yang menetapkan yaitu firman Allah yang berkalian dengan pekerjaan orang mukallaf berupa perintah, larangan, anjuran atau tata cara pelaksanaan perintah dan larangan tersebut. Materi kata isbatu amrin li amrin aw nafyu anhu adalah materi yang mempersamakan antara hukum syarak, hukum adat dan hukum akal. Materi kata biwat sebagai wajib adalah materi yang membedakan antara hukum syarak dengan hukum yang lainnya. Hukum akal tidak ditangguhkan kepada adanya yang menetapkan dan hukum adat adalah hasil penyelidikan dari sering terjadi. Ta'rif semacam ini menurut ilmu mantik termasuk kepada ta'rif had atau ta'rif yang terkuat. Materi kata wahwa hikmullah adalah penjelasan dari materi luas seperti wajib bahwa yang menetapkannya adalah firman Allah, baik langsung dari Al-Quran atau melalui sabda Rasulnya atau Al-Hadis. Adapun dat Allah dan Rasulnya dinamakan asyari'u yang menetapkan hukum syarak. Oleh karena yang menetapkannya adalah Allah dan Rasulnya, maka tidak seorang pun dapat intervensi di dalam menetapkan hukum syarak. Dan bunyi hukum yang tidak bersumber dari Al-Quran dan Al-Hadis secara langsung dan tidak langsung, bukan hukum syarak. Adapun bunyi hukum pendapat para mujtahid adalah bersumber dari Al-Quran dan Al-Hadis, maka termasuk dalil-dalil hukum syarak atau dalil syar'i. Hal ini dijamin dengan Al-Quran sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa rasuluna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Artinya, dan tidak ada yang mengetahui ta'wilnya melainkan Allah dan orang-orang yang mendalami ilmunya, dan mereka berkata, kami beriman kepada ayat-ayat mutasyabihat. Semuanya itu dari sisi Tuhan kami, dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya kecuali orang Bapa, yaitu orang-orang yang berakal sehat dan beriman kepadanya. Demikian pula Rasulullah SAW menegaskan jaminan kepada para mujtahid dalam berbagai ilmu ini, idza lakumul hakim qad tahada ma'rufan artinya, apabila seorang mujtahid menetapkan hukumnya dengan
satu pahala untuk ijtihadnya dan kedua pahala untuk kecepatannya. Dan apabila ijtihadnya tidak tepat sebagaimana Al-Quran dan Al-Hadis Allah dan Rasulnya, maka mujtahid tersebut mendapatkan satu pahala, yaitu pahala ijtihad. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal katilu kamar tadi menjelaskan hiji hukum nawan syarat sebagai fitur dalam dina pasal tilu. Nawan dari hukum syarat nyaeta kumaha isbatu amrin fi amrin aonabyu anhu biwasitatil wadil wadini wa huwa hitabullahi ta'ala al-muta'alaku bil af'alil mukallafina bitolabi awil ibadati awil wakilahuma. Jadi nami hukum nukai hukum syarat isbatu amrin li amrin au nabihu itu bisa kena karena hukum akal, hukum syara, hukum ada. Isbatu amrin li amrin au nabihu anu kata titik persamaan setiap tiga hukum. Ngabedakeun antara hukum akal jeung hukum syara kumaha? Mana bedana? Lamun hukum syara mah biwasitati wada'il wadiyah. Penetapan hukum syara ku perantaraan anu netepkeun naon netepkeun wa huwa hidayah. Hukum akal, hukum syara, hukum adat tetap sarua dina pada naonana. Isbatu amrin li amrin au jangan bedakeun antara hukum syara dan yang lain mana? Biwasitati wad'il wadini wa huwa hitabullahi ta'ala. Atau anu netepkeun hukum ieu bener ieu salah dina hukum syara saha? Hitabullah, hitabullah teh gauhan Gusti, maka diringkaskeun jeung tadi yang dinamakan hukum syara itu hukum syara penetapan di Allah. Mana penetapan di Allah aqimus sholat kesan Allah merintahkeun naon? Berarti hukum naon? Wa atuz zakah wajib ngeluarkeun naon? Tadi hukum naon? Hukum naon? Naon sababna? Sabab Allah naonana? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus eta hukum naon? Ulang tahun sabab disuruh hukum syara. Sabab Allah menaunana kaitan diwasitati wad'al wa huwa hitabullahi ta'ala. Jadi cek lempemah hukum syara mah hukum di Gusti Allah. Jadi hukum numpang hebat nanti lamun urang ditanya kubatur hukum mana numpang saya, hukum akal, hukum adat, hukum syara. Naon sababna? Sabab eta mah hukum pisah. Beda jeung hukum nang manusia sabisa. Ari Allah mah nyieun naon? Urang, nyieun langit jeung bumi. Anu nyieun beusi langit jeung eta nu ngadamel langit jeung bumi saha? Allah. Allah nyieun aturan supaya alam dunia itu gampil kumaha rusak. Maka tinggalan hukum
lamun nuturkeun hukum Allah alam dunia dilakenengan wayahna lamun geus Al-Qur'an ditinggalkeun hukum syara mutlak tadi terapkeun naudzubillah berarti ciri kehancuran alam dunia. Ulah jauh-jauh orang beli motor ngajung berarti mun motor nanti dealer langsung didinya aya buku panduan. Nah, buku panduan di mana keluarnya? Di mana keluarnya? Pabrik naon? Beli motor Honda. Berarti aya buku panduan bagaimana supaya motor eta gampil naon lebihkan kan diatur sabarang kilometer sekali ganti oli dari sabarang kilometer. Kamu dina mobil mah aya 5.000 kilometer kudu wajib diganti naon. Oli eta aturan di mana? Aturan di mana? Di boga pabrik sabab leuweh di nu apalin tentang motor eta kecuali saha? Beli motor anyar keneh lah murah langsung diganti olina ku kecap. Berarti bakal naon? Bakal naon? Sekali ya. Naon sababna? Nuturkeun aturan anu boga boro-boro dina motor ente we beli da motor beli sarung rada mahal. Naon kana teh sarung naon mahal? Ya es BHS lah sampai dia dulu di BHS agak salah jadi sama rengkel sampai listrik HBS sama itu BHS saya aku itu kaburin eta mau nonton sarung BHS yang 1 juta, yang 500 2 juta wah kumaha naonan. Tapi dina jero eta sarung BHS bakal aya aturan mah mencuci sarung BHS. Beda jeung sarung sama rengkel. Eta mah bebas 37 jam. Tapi ini dinya mah pemikir apa? Asupkeun rek kada cai 11 kali nya teh kudu pake naon sabun. Langsung we di kumaha tapi kalangan kana kawikeun kan ya. Di luhur jeung di mana? Eta teh tata cara di mana? Di nu boga pabrik naon? Coba mun dituturkeun. Beli BHS 1 juta. Dan kakihan budak langsung di rumah disesir pakai sabun colek. Jadi sanajan naon tah sanajan 1 juta kelina insya Allah sekali disesirkeun bakal naon sababna tuturkeun saha alam dunia damelan saha urang damelan saha dunia sakitu ageuna dikurpeakeun ku Gusti. Berarti lamun hayang alam dunia ieu jeung lila alam dunia kudu nuturkeun aturan pisan. Teh kalangan dijieun ku aturan manusia. Tapi hebat aya hukum naon hukum akal. Berarti asal tidak kontra dengan hukum syara. Misal ngambil ujian alam dunia ciri-ciri kiamat geus daratan. Laki juga awe juga laki humorist tempat diduga tidak rugikan dia sekali wanita terpengaruh kakak raya sopa marwah ciri-ciri kiamat datang subhanallah tayyib maka khomsun di khomsin hadis akan terjadi 5 bencana akibat ringan nikah wal manusia akibat jauh-jauh hukum Allah. Jadi sekali lagi yang dinamakan hukum syara itu masuk ini isbatu
amrin li amrin au nabyu anhu biwasitati, berarti bisa menetapkan atau mentiadakan melalui perantaraan hitam Gusti hitam Allah dan dawuhan Gusti Allah. Ngan dawuhan Allah terbagi dua. Ya kayaknya pada kali itu ya tetap. Oh langsung hukum syar'i. Adapun bunyi hukum pendapat para mujtahid. Nah ya ayat kan bukannya. Adapun bunyi pendapat para mujtahid adalah bersumber dari Al-Quran dan Al-Hadis, maka termasuk dalil dari hukum syar'i. Jadi pendapat para mujtahid termasuk adillah syar'i. Dalil syaratnya ya opat satu. Hiji naon Quran, kedua hadis, katilu ijma, kaopat qiyas. Wah hebat. Kekalan dalam syahadat ini ijma qiyas bisa. Tulis. Jadi adil asalnya adalah adil asalnya tadi lebih jelas. Dari hukum syara ayat opat. Hiji naon? Kedua naon? Katilu. Opat. Al-Quran majelas. Yaita kitabullah al-muta'allaqu bi af'alil mukallafin. Luka dua as-sunnah. Nang sunnah teh dawuhan kanjeng Nabi Muhammad sabab dijamin bener nanti wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Teu aya anu dicarioskeun ku Nabi kecuali naon? Wahyu di Gusti Allah. Kayak tadi itu pasal ada bunyi hukum pendapat para mujtahid. Katilu ayat naon mujtahid. Ijtihadna para mujtahid. Jadi nama ijma para ulama. Kaopat naon? Qiyas. Coba di Al-Quran ayat-ayat innamal khamru wal maisiru isun min amalis. Di Al-Quran bahwa sanyana khomer non khomer teh Arab teh naon didinya anu didamel tina naon tina angkun dirilakeun ulu ya diinum jadi we naon abok tina khomer tina Al-Quran karena kias kumaha lamun lain khomer tapi mata nama kokeun bener teh teman kayak kotok di dahara ke mabok agar we karena kias Nabi teberenti Nabi haramun kal khomri itu bahasa kita. Jadi berarti itu haram seperti khomer Arab bijami'i namanya Nabi kal khomer Ali Nabi nuntenon berarti seperti khomer Arab. Jadi setiap mana awal itu seperti nama khomer bijami iskan di mana awal itu sedangkan di Al-Quran apa cuma nama khomer. Tadi khomer mana dijelaskan nanti binatang perasaan aku mau dilihatkan pokoknya mas sabar mematan awal itu sabar aja khomer itu karena kias. Jangan bangsa mengatakan apa-apa beliau pindah dirilakan dia 2 tahun benar langsung dari Jukutan mata kawal itu ulang sebuah kue atau ulas dari Al-Quran aja nak khomer
terus. Coba di Al-Quran, wala takul lahuma, ulah ngomong ka ibu rama urang nyebut naon. Hari ini teh di Al-Quran mah upin. Ngaji nyeri nyebut aya we di Al-Quran kumaha nyambung ke kolot aya. Aya di Al-Quran teh. Ya, ini diharapkeun. Ladang naon? Ladang kias. Jadi kalau pinter baru. Pinter. Maka lain ulah bicara deh kembali karena sunnah karena Quran dan sunnah yang memang saya. Tapi lamun tanpa ayat kias kepada kumaha. Aku lantaran mengharap lagi nyebut hukum di sini kan kalau ada. Berarti yang dilaksanakan Quran hadis ijma kias. Maka mujma'un alaih seperti itu mana para ulama. Tapi ulama lagi empat kata mujtahid pada saat itu ada ulama. Mujtahid keberangan. Syarat-syarat mujtahid itu di kitab usul fikih, Quran katalah, hadis yang berkaitan dengan hukum katalah. Bahasa Arab dasar, pokoknya mah karena maka ayat mujtahid teh ingat di dana dong. Naon kali kan mujtahid teh sabaraha seueur ngan wajib diikuti sabaraha. Kayak imam Hanafi, kedua imam Tabi'u imam, keempat imam. Jadi mujtahid jalma-jalma anu meyakeun pemikiranana, pengertianana pikeun menentukeun satu hukum. Maka dina hukum Al-Quran awla maskumun nisa'a batal wudu lamun angkal saham lagi dia eta lamsu naon coba beda-beda lamsu jeung Imam Syafi'i mah al-masu diliyati angkal lalaki jeung awewe batal saur Imam Syafi'i. Tapi saur Imam Nusanes mah ari masuk dirinya mah lain angkal kayak jamak tuh tegas nama jima. Sabab Al-Quran antara jorak teu aya dina Al-Quran bahasa jima. Kulantar kitu angkal lalaki jeung awewe mah teu matak batal lamun jima kakara batal. Biji ayat tapi diijtihad ku beberapa mujtahid. Alin berarti Quran obat kan ya, padahal obat lain. Jadi satu ayat dilihat ujian menu paling Musab sirah saeutik di Imam Syafi'i sirah leutik. Jadi sok sanaos sarotan wahidatan saur Imam Syafi'i mah geus naon. Saur Imam Malik mah kada sadaya. Tuh. Berarti benten pendapat. Tapi satu ayat. Maka jadi adilah syariah kahiji Quran kedua naon hadis katilu ijma kaopat kias kunaon kadang eta berarti deui dina Quran lagi khobar karam tah berarti kias adolku kata haramun kata bijami ilmi dai dikulit. Jadi ngaji nyerika kolot teh mata halal sawajib sawajib udah tadi tak kulit wala tak ulama tina pada haram tina pada nganyerikeun ka kolot nambahkan aya kias bil aula satu nyebut oke geus haram kok mau naon nyintrek berarti aya kias bil aula. Kumaha dawuh Allah wala taqulu aqwalal yatama tulman innama yaquluna fi butunihim nar. Ulah ngadahar anjeun kana harta anak yatim. Dina Qur'an kan ulah ngadahar diluru we. Ya atuh ngaranna kias bil amal ta kias musawi.
di dahar eueuh di dulu eueuh maka adilah syariah keempat ke satu Quran kedua hadis katilu ijma kaopat hari ijma teh para santri kadang-kadang teh geus diolah ku anjeunna tina Quran hadis dan we dikitabkeun kitab Safinah arkan sholat rukun sholat aya sabaraha aya 7 eta lamun diterangan hadisna eta lieur sok neangan hadis dina amal masalah niat masalah ruku kadeungan mah we tidak menghayat sholat make dalil heula kira sholatna dalilna can kapagih tapi diantaranya para ulama kamu geus nyeunkeun walaupun surabi teh geus jadi surabi tinggal am teu kudu nyeun naon dan teu bisa syarat-syarat mujtahid sakitu seueurna sakitu hebatna kok mujtahid mutlak bangsa urang sakara apal hadis ini ge bari sabar tolakul ilmi padidatun ala kulli syai'in qadir daun nyalahkeun ka batu para ulama nu sakitu hebat geus dinaonkeun geus dijieun roti kalakah hayang nyieun roti sorangan deui lamun bisa nyieun roti beuling dongna roti teh dina naon hah dina naon roti teh wah sudah teh bisa itu kalau jadi surabi masalahna hayang muntahidan hayang jadi muntahid kaburangan atuh geus puguh aya surabi mah tinggal am atuh geus aya naon geus aya gehu mah tinggal am hayang nyieun sorangan wae teu bisa mah di enteng-enteng kan hayang hese maka ijma para ulama bagaimana abdas kumaha salat itu ijma para ulama sok sanajan nanti tinggal aqimus laksanakeun naon dina Al-Qur'an cuma loba laksanakan ayat dina Quran ruku teh ayat sujud muat ayat i'tidal teh jadi Al-Quran cuma perintahkan aqimus adapun praktek dari sholat adalah shollu kama ra'aitumuni sukti kanjeng Nabi kawan ngajelaskeun eta perintah Allah tentang sholat aqimus sholat wa Allah diperintahkan ku Nabi dilaksanakeun dina Isra Mi'rajna kanjeng Nabi Muhammad shollu kama ra'aitumuni anjir sholat seperti sholat kuring tidak seperti sholat nautan tidak seperti sholat kuring oleh seperti nempok dan anjir sholat kuring apa beda hadis nanti solu kama ra'aitumuni anjir sholat udah seperti nempok dan anjir karena sholat kuring ini sholat Nabi memang udah coba Allah Nabi mereka anjir kudu sholat seperti sholat kuring bisa mau lihat sholat seperti Nabi Sayyidina Ali berada radhiyallahu anhu anjeunna teu perang panah ulah kali cabut dina jari kekeun sholat jadi batur mah sholat teh dieukeun ka barang ieu barang keur sholat langsung dicabut naon teh panahna teh sholat teh dicabut jan geus berarti teu karaos yang dinaon kan berarti sholatna teh seperti sholat ente imaya ini ceklok bangga gitu dan waswatul mahisah wadorbatul jadi tegul kali ketemukan bahkan dawan kanjeng Nabi shollu kama ra'aitumuni usolli anjir sholat seperti nempok dan anjir karena sholat kuring beda-beda usolli muntah tambah kadang nu ningali teh saha para sahabat beda-beda Nabi di waktu depan kiri di waktu depan kiri subhanallah aya we tentang naon ijma jadi ijma itu bakal perkembangan dalam dunia dasar dunia berkembang
Tak sekali ini kembali adilah syariah ya. Adilah syariah ya. Opa, ulang-ulang tadi. Kayak naon? Kedua, ketiga, opa. Kamana mujtahid dan ijtihadna para mujtahid mengopatkan ayat surah Al-Imran ayat 7. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Jadi jalan. Teu aya menerangkeun kana nakwilna tentang ayat-ayat Allah kecuali Gusti diteraskeun. Wa rasikhuna fil ilmi jalma-jalma nu geus tumacep dina ilmuna. Batak ulama-ulama usul fikih disyaratkeun kumaha syarat jadi mujtahid mutlak. Kumaha syarat jadi mujtahid fatwa beulana-beulana. Ya, wanusiuna desa jalma anu tumacep ilmuna aya ijtihad para ulama. Bahkan dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad idza hakamal hakimu ayat di mana ngahukuman sa'al hakimu mujtahid hakam di mana ijtihad si mujtahid pajtahada dulu ijtihad pa soba menang bener eta ijtihadna falahu ajroni boga dua ganjaran. Wa idza hakamal hakim di mana berijtihad hiji mujtahid fa akhto'a rasalah falahu ajrun wahid eta mujtahid bakal menang ganjaran anu sahih. Kembali kakak hukum naon lain. Keur diterangkeun hukum naon? Naon hukum syarat teh? Naon hukum syarat teh? Hah? Isbatu amrin au biwasitati bahwa al-tamiku biakalil ngan eta hukum malah adanya pembagian pasal pembagian hukum syarat si loba teh mutaliku bi akali mukalafi tapi kade hukum Allah dawuhan Gusti Allah dalam hukum syarat anu bertalian bejen naon bejen pada belan umat manusia kalau beda Quran bisa kabeh taklif sebab Quran yang menjelaskan kisah ayat menjelaskan proses penciptaan manusia lapor ulang nabi sana bi ahsani ayat dijelaskan. Bahkan ayat menceritakan tentang kisah-kisah Ifqala Yusuf li abihi ya nabi ini ra'aitu ahada asara kawasan sawal. Jadi setiap ayat Al-Quran itu hitofullah maka muta'alif tiap alif mukalafi cuma kelka manusia dan terkadang ayat-ayat tentang naunkan tentang penciptaan alam dunia. Lakon khalaqnal insana nyiptakeun manusia biasa nih tapi hebat bentuk teh manusia. Eta mah teu hubungan jeung tiap alif mukalafi. Nah, ada pun anu hukuman lagi hukuman naon kan hidup Allah dawat Gusti Allah anu berkalian jadi hukuman manusia jeung pegawai manusia ya tinggal dicontoh surah Al-Baqarah ayat 110. Kumaha ayatna? Wa aqimus berarti imam muta'alliqu bi amalil sabab diparentahkeun jalma mukallaf yang naon? Salat berarti aqimus wa atus